warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 walillahil hamd. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malukum wa yaghfir lakum dzunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang Id anu mulia. Dina khutbah awal ieu nembe medal ngagiring dalil sinaran hadis. Ayat Quran rawuh dawuh Rasul jajangkar taqwa lillahi ta'ala. Tandaning kacinta tur kanyah anu nyata buah makrifat anu saestuna nu lain ngan ukur buah bibir tur papaes carita. Yen takwa teh jajaran karna kaumuliaan tilam mahabbah nu moal gampang robah tina manah. Estu matuh dina qalbu maneh dina manah teu gampang eleh ku anu ngareunah. Hayu urang tembrakeun guligah na manah ku tanda syukur badan sakujur. Salaksarasa kaluasna sagara tina rupa-rupa kanikmatan anu moal bisa ditandingan ku ibadah mana boa saking uloba tur ngalayahna tinu maha kawasa. Timiti getih satetes napas sadami tiluhur sausap rambut tihandap sahibas dampal moal aya hiji oge kanikmatan lamun lain ti Allah nu maha kawasa dongkap tur asalna. Salajengna pagiring tanakanya ahmanah kanjunjunan Rasul anu moal aya deui kanyaahna ka urang sadayana. Dugi ka anjeunna rela ngantosan asup kalebet sawarga pangtungtungna keur ngajaminkeun jiwa turagana sangkan urang umatna dibere jaminan lebet ka sawarga. Kacida payusna urang salawasna ngirim sholawat tandanya tur ciri kaasih tunggul kapancegan pikeun turut tumut kana dawuh tur sunnah salawasna. Hadirin sidang Id anu larian ridho Allah Subhanahu wa taala. Sawal ketara datang. Sabada sabulan camplang urang ngabuktikeun janji kataatan urang ka Gusti Nu Maha Suci. Teu penting urang sok lila nyaring, ti beurang teu bisa senang. Tega nyang sarabadan bari saban ngambah kapayahan, nyengker nafsu tidur subuh ngalayung di tunggung genung, nepikeun ka sarupna poe sarupna. Sabulan camplang urang tos ngalaksanakeun pancen agama, titah tinu maha kawasa puasa Ramadan ngaranna. Ti penting dipapaes ku urang ku taraweh, tadarus tur itikaf, tirakat kanu maha kawasa, disambung ku mayar zakat oge teu kaliwat, diikeun ka gentra hayya alal falah, terus dipilih diwalah jadi garapan anu merenah. Estu jalma anu lakuna kawas kitu mumuh Allah bakal jadi jalma anu pacida bagja kabinahina. Tur nu teu kitu tinang turugina taya papadana. Katilas ku pedang mangsa seisih teu mulih deui sababna Ramadan ieu teu kadongdon. Anu pon kitu deui nu bakal datang geus lain deui caritana kumadi urang cangtang tu bakal bisa ngalaman deui. Ramadan tamat ngarongheap datangna Sawal anu munggaran. Disabut ku urang ku takbir di masjid dipikeun ka masjid sanajan bari pabuih jeung kasieun ku rejit corona anu keur ngajangkit. Sorak takbir hawar-hawar ehar katebak angin. Kawaas asa ku sumoreang campur bagja tur kamelang.
bagja urang bisa nuntungan melang urang sieun sagarupa amal teu aya bisa anu nedunan ngahapus kana rupa-rupa salah jeung kalepatan nu pernah urang disorang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin sidang id anu mulia, bagjana urang anu ku Allah masih diberi kesempatan ngarasakeun hiliwirna angin Ramadan, terutama dugi ka masih keneh bagja tiasa calik dina ieu wanci Idul Fitri, ngariung bari taqarrub nembrakeun rasa syukur tur kabungah. Da melamun lain kusabab kanyaah anu maha kawasa mah tinangtu urang hamo bisa nepi ka ieu mangsa sakumaha dulu urang kula bagi urang anu tos miheulaan lunta ka alam kalanggengan. Anu tahun kamari masih keneh diuk ngariung di masjid tur ngahaluangkeun takbir. Anu tahun kamari masih keneh ngabring nadran kapajaratan beri silih bagikeun doa kahadean. Poe ieu geus teu bareng deui jeung urang. Anu teu acan sempet syukuran hayu urang syukuran nembrakeun rasa syukur urang dicerongin hati satumbari kalawan penuh rasa kasadaran tur jauh dina rasa kasombongan. Galindengkeun kalimat syukur dina lebet manah urang sewang-sewangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabulan campleng urang tos dilatih ku Ramadan pikeun ngalatih diri ngajaga awak miara keimanan, ngajarkeun ka urang sangkan mika cinta kana Quran jeung ilmu kamuliaan. Matri diri urang sangkan jadi insan anu ikhlas tur sabar anu akhirna ngareka watak ngabentuk kolbu urang tur ngati ati jadi jalma anu lahir deui beri boga jati diri anu sajati anu pinuh ku katakwaan anu maha kawasa. Sakumaha tujuan sajati puasa anu urang dilaksanakeun anu dawuhkeun ku Allah dina surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang puasa anu urang dilaksanakeun bulan campleng tujuan akhirna sangkan urang jeung jami-jami anu tattaqun anu takwa. Ramadan tur puasa anu urang tos dilakonan kudu ngajadikeun diri urang dilahirkeun deui ku Allah jadi hamba-hamba anu istimewa. Anu lain ngan ukur di aku hambana anu taat kamantena tapi oge jadi alasan pikeun Gusti anu maha kawasa ngangkat derajat urang sadayana kana derajat takwa anu pahalana kecida rokahna. Komo dinu zaman kiwari anu kacida loba kaahanganna timiti ahing ku urusan corona nepikeun kaahangan urusan kehidupan dunia jeung negara. Dina mangsa anu kieu rupana teu aya deui anu pangpayusna ku urang dijadikeun pamatri ati panyangreud pamadeuhan urang iwal tinguatkeun tali keimanan tur katakwaan ka Zat anu murbeng alam anu ngagaduhan tempat panghadena pikeun urang ngiuhan tina rupa-rupa fitnah akhir zaman nyata Allah azza wa jalla. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pikeun ngangkat derajat tur kamuliaan tempat urang di payunan Allah memang lain hal anu sapira tur gampang ngalaksanakeunana. Aya syarat ugeran anu lumaku sakumaha anu dikabarkeun dina Al-Qur'an. Yen sahanteuna aya 4 syarat anu kedah kurang ditedunan sangkan urang ku Allah diangkat derajat di payunan Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji, jalma anu iman tur boga ilmu. Iman hungkul teu cukup tapi kedah ditambihan ku ilmu. Allah netepkeun tatapakan hiji mukmin nu mibanda ilmu beda jeung tatapakan jalma mukmin nu teu mibanda ilmu. Kusabab ilmu anu bakal jadi tali panuntun ka kasaha wae anu mibandana, nuntun kana jalan amal tur eta amal teh amal anu lain ngan ukur nuduhkeun kana bener oge nuntun kana kasalametan. Gusti Allah janji rek ngangkat derajat jalma anu mibanda ilmu sababaraha derajat. Allah bakal ngayakeun jalma anu iman jeung mibanda ilmu di antara maraneh sababaraha derajat. Dina hiji poe Abu Hurairah malewatan hiji pasar anu keur pinuh ku jalma anu keur niaga keur ngalaksanakeun jual beli. Teras eta Abu Hurairah cacarita ka sakumna anu aya di eta pasar. Heh naha aranjeun araya di dieu keneh kunaon? Padahal warisan Rasulullah keur dibagikeun di masjid. Jalma-jalma langsung paburisat muruka masjid. Tapi sajolna maranehna lebet ka masjid teu manggihanna naon iwal ti majelis Quran, zikir jeung ilmu. Atuh eta jalma-jalma teh nu daratang balik nanya ka Abu Hurairah.
Mana heh Abu Hurairah anu ku anjeun diomongkeun teh? Abu Hurairah ngajawab, nah aranjeun teu pernah ngadengi caritaan Rasulullah yang saenyana ulama teh tunggul ahli warisna para nabi jeung ari para nabi teu pernah ngawariskeun dinar jeung dirham tapi ngawariskeun ilmu. Jeung sing saha jalma anu nyokot loba tina eta bagian maka eta jalma geus nyokot bagian kacida badagna. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Artina dina ieu hadis ngajelaskeun yang dipayunan Allah sareng Rasulna bagian anu pangageungna anu kedah kurang diparebutkeun nyaeta ilmu sanes harta banda atanapi dinar oge dirham. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ma'asyiral mukminin rahimakumullah. Estu ilmu kacida gede pengaruhna kana kehidupan tiap jalma. Ilmu anu ngajadikeun hiji jalma katingali mulia. Hirupna teu neuleudeng taya kasieun lempangna ajeg tandes teu galider taya karempan. Da manehna kacida apalna mana jalan nu kudu disorang, mana jalan anu kudu dijauhan. Jempena jalma anu ibanda ilmu lain jempe samanea atawa jempe ku sabab elehan, tapi justru ku sabab apal ira hadirina kudu nyarita tur iraha manehna kudu nahan caritaan. Kacida bedana jeung jalma anu teu mibanda ilmu nu kadang caritaanna milaan kana akal tu pikiranna. Padahal setiap caritaan ibarat pedang di mana teu acan dikaluarkeun mangka aya dina kekawasaan anu nyepengna tapi di mana geus kaluar tina sarangna komo mun salah ngagunakeunana matak nandasa malindas kana diri anu mibandahna. Kitu salah sahiji gambaran pentingna mibanda tur wajibna urang ningkatkeun ilmu pangaweruh atawa nyiapkeun anak incu urang jadi jalma-jalma anu salawasna aya dina jalan-jalan nu diajar tur neangan ilmu. Itu syarat anu kahiji sangat urang dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan ilmu. Syarat anu kadua sangkan urang dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta urang gaduh imar tur mibanda kaimanan anu terus ditingkatkeun sangkan makin luhur. Salian ti mibanda ilmu jalma anu iman bakal dibere tempat anu luhur tur mulia di hadapan Allah sanajan manehna sangsara tur balangsa. Nyaeta jalma iman anu terus-terusan ngajaga tur naekeun ajen kamuliaan imanna. Pikeun patokan Allah geus mere beja ka urang kabeh jalan cukang lantaran sangkan urang dibere gelar jalma anu iman langkung ku Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta sakumaha dawuhkeun ku Allah dina Al-Qur'an tanda-tandana jalma anu iman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas shalat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatu 'inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim. Hadirin jamaah yang simkuring dihormat. Dina ieu ayat Allah nyaritakeun innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sanyana ari jalma-jalma nu iman ternyata jalma-jalma nu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum anu bergetar hatina di mana ngadangu nami Allah disebatkeun. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imanan jeung di mana ngadengi ayat-ayat Allah dibacakeun maka makin nambah keimananana. Ayat di luhur jelas ngagamarkeun kumaha ciri wanci tanda utama jalma anu iman kanu kawasa. Geus teu kudu dijieun bahan debat tapi prak urang pilampah sangkan eta keimanan teh lain ngan ukur jadi papaes carita kembang obrolan komo mun saukur jadi konten pajangan di media sosial bari rada adil tur rada hese mun ditah prak praktekeunana mah. Syarat anu katilu sangkan urang ku Allah diangkat derajatna nyaeta urang kedah gaduh iman tur resep migawe amal kahadean. Sakumaha anu dihareup kusim kuring dipedar dina bagian awal yang iman teh nyaeta keyakinan anu antep nancep dina ati sanubari diucapkeun kalawan yakin tur tandes kulisan urang tur dibuktikeun ku rengkak katut palipolah anu teu tojaiyah tur pasalia lampah. Iman lain ukur buah akuan kembang caritaan tapi kudu jadi prak katingali dina lampahan anu teges tandes disebut amal kahadean. Pikeun jalma anu ngambah beratna jalan iman tur kahadean ku Allah geus dijangjian dek dibere kahadean mangrupakeun derajat tempat anu kacida luhurna.
Dina surat Toha ayat 74 ku Allah dijanjikeun jeung sing saha anu datang ka pangeranna kalawan kaimanan tur bener-bener geus migawe amal kahadean mangka maranehanna eta jalma teh anu menang tempat anu luhur di payun Allah Subhanahu wa taala. Keur jalma mukmin anu ibanda pisi jeung tujuan hirup moal rek cicing onggong-ongkong suku atawa ngan seukur sibuk miara keimanan dirina pribadi hungkul, tapi oge bakal ikhtiar sakuat tenaga migawe rupa-rupa amal kahadean anu aya pakuat pakayutna jeung kahirupan jalma sejena. Dirina moal puas menghirupna unggul poe ngan muter dina lalampahan anu unggal poe ngan puter dina lampahan anu sarua. Ngan ukur hudang terus digawe balik deui ka imah ngadon dahar terus isukna kitu deui kitu jeung kitu nepikeun ka manehanna nungguan maut datang. Jalma mukmin anu hayang ngasah dirina bakal saloba-lobana ngawurkeun kahadean tur pagawean kemulia, malah mun batur hare-hare manehna wani ngaloyong jadi pelopor atau pangjejeur tur tauladan dina bigawe amal-amal kahadean. Kusabab ieu pisan anu dimaksud ku Allah dina kalimah wa ja'alna lil muttaqina imaman. Anu artina atawa jadi mukmin anu jadi iman pamimpin jalma-jalma anu tarakwa. Syarat anu kaopat sangkan urang ku Allah dijadikeun jalma anu taekeun darajatna nyaeta jihad fisabilillah. Jihad lain artina ngan hukul perang jika anu diterjemahkeun ku jelma-jelma deet ilmu atawa para kapitalis jeung liberalis pikeun mepetkeun umat Islam. Jihad nurutkeun bahasa artina serius, sungguh-sungguh, soson-soson, teu galider dina migawe hiji hal. Sawatara kecap fisabilillah ngandung harti di jalan Allah, jalan anu ku Allah diridhoan. Jadi jihad fisabilillah mangrupakeun falsafah hirup anu kacidah hadena nyaeta ngajarkeun ka urang sadayana pikeun migawe rupa-rupa jalan kahadean kalawan teu galider, fokus teebatan komo kabitaan ku anu teu munasabah akibat liar pagaunan. Unggal mukmin pasti mibanda niat anu tulus ngadakwahkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Silih nasehatan dina kahadean, turun silih wasiatan dina jalan ketakwaan. Nyegah kana kamungkaran tur kamaksiatan dina dirina. Hal eta anu saestuna rupa implementasi atanapi pembentukan penterjemahan tina jihad pikeun nanjeurkeun amar ma'ruf nahi mungkar. Hati-hati pikeun anu geus mimiti diantepkeun ku rasa males kana ngajak kahadean tur nyegah tina kagorengan. Sabab bisa jadi manehna keur aya dina jalan anu bakal ngaluarkeun keimanan manehanana tina ati sanubarina. Maka Allah bakal ngalanat ka manehanana sakumaha daunna dina surat Al-Maidah ayat 78. Maranehna jeung sejena teu silih larang tina pagawean anu mungkar anu kumaranehna dipigawe sanyana kacida goreng naon anu sok kumaranehna dilampah eta. Kacida bahayana mun amar ma'ruf nahi mungkar geus ilang tina kahirupan urang. Komo mun leungit tina kahirupan bangsa jeung negara urang salarea. Sabab di mana amar ma'ruf nahi mungkar geus teu aya bakal datang nyaeta jalma tukang kamaksiatan di mana-mana. Papasayaan antar umat, politisi tur jalma-jalma anu ngarasa elit bakal beuki ngarajalela taya pangnyarekna. Hukum ngan ukur jadi papaes nafsu dibulak-balik sakarepna sakahayangna. Anggapanana mah ieu hirup teh ngan ukur milik dirina sorangan jeung golonganana. Hukum teu diturut atawa kadang dilanggar ku soranganana. Keadilan leungit, jujur ngan ukur jadi alat jualan diri di mana butuh ku sora batur. Akhirna tunggul dirarung catang dirumpak. Poho yang isuk jaganing beto, malaikat maut bakal datang ngeureunkeun sagala rupi bari taya tatan-tatan. Ningali anu leutik nu teu walak kaya lainnya kalah jiga nu hayang mempuas. Ningali anu sangsara kalah jiga hayang nambahan ngarakaya, di mana dibere amanah kalah hianat, mun dipahapean tugas kalah ngarasa jiga bosna. Estu pokona mah poho kana purwa daksina nyang kabatur tara taya boga kawani tur kabisa. Padahal pikeun Allah kacida gampangna mun geus geuleun hese dielingan rupa-rupa pepeling dina kahirupanana. Kacida bahayana saupama amar ma'ruf nahi mungkar geus teu aya di alam dunya tur dina kahirupan urang sadayana. Begituna hayu sabada ieu Ramadan urang itikadkeun ku urang sadayana jadi agen-agen anu ngajak kana kahadean tur urang wani nolak kana kamungkaran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadirin sidang anu mulia. Eta merupakeun opat syarat pikeun urang sangkan ku Allah diberi derajat anu mulia dina agama tur kahirupan dunya raul akhirat.
Jadi laingan ukur jadi jalma anu iman percaya ka Allah hungkul tapi kedah ngaikhtiaran sangkan diri urang luhur ku ilmu leber ku wawanen unggal usik biara tur ningkatkeun keimanan tur katakwaan paloba-loba migawe amal kahadean tur urang itikadkeun ti poe ieu kahareup rek jadi jalma anu wani amar ma'ruf nahi mungkar ngajak kana kahadean tur nyegah kana datangna kamungkaran. Di mana urang aya dina eta darajat kahirupan estu urang teh geus aya dina jalan anu diredoan ku Gusti anu Maha Suci pangeran anu ngawasa. Di mana-mana isuk atana pipageto urang dipaksa kudu lunta ninggalkeun ieu alam kahirupan alam dunya maka urang bakal bisa miang dina kayaan teu pinuh ku rempan sareng kahaliwang sabab urang bakal dipapag dihiap-hiap ku pangbagia bidadari tur malaikat nu matak genah tur tumanina dina nalika nyang hareupan beratna sakaratul maut anu kabeh makhluk teu sanggup ngalewatanana. Kullu nafsin zaikatul maut. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Fastaghfirullahaladzim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Akbar, Allahu akbar. Hadirin sidang id anu miharep kana rohna rupa-rupa pitulung ti Gusti Nu Maha Suci. Dina khutbah kadua ieu sumangga urang nekungkeun ka Gusti Nu Maha Suci anu unggal saat musik malikeun urang sadayana. Daya sudana rizkian ka urang sadayana sanajan urang kajidak seringna ngawapohokeun ka anjeunna. Urang teu apal nah ieu Idul Fitri teh taun hareup bakal kasorang deui ku urang sadayana atanapi henteu. Mudah-mudahan urang sadayana salamina diparinan tang tayungan tidur rupi-rupi mara bahaya komo dina zaman anu sakieu harenghingna penyakit merajalela kasulitan kahirupan beratna perjuangan tur tumpukan masalah anu datang ka untuy-untuy silih tuturkeun. Mangga urang istighfar ka Allah nyuhunkeun pangampura tina rupi-rupi dosa tur kahilapan diri urang sawang-sawangan. Tungkulkeun nafsu urang sareng kaangkuhan diri urang tina sagala urusan. Estu teu aya anu tiasa ku urang dibanggakeun dina diri urang sadayana. Umur urang, kakuatan urang, ilmu tur harta jeung jabatan urang, koma rupa sareng sagala rupa papaestunya anu panah, duka enjing, duka pageto, duka dinten ieu tiasa wae ku Allah dicandak sadayana. Ulang lubarkeun dosa, ketkeun duluran anu pajaliwet. Rek iraha deui urang bisa ngarasakeun endahna dunya sementara engke sabada urang ngantunkeun ieu alam dunya urang teterang sanajan hoyongna mah urang teh lebet kana sawarga tapi upami urang jujur kana amal urang sewang-sewangan jigana upami urang ngantungkeun dina dinten ieu urang bakal dialungkeun ku Allah kana lebet neraka. Astagfirullahaladzim alla ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Mangga urang ngadoa ka Allah usukeun doa urang sadayana. Mudah-mudahan di antawis urang aya doa anu ka Allah diijabah janten syafaat ka urang sadayana nu di tempat nyafaatan ka urang sadayana nyafaatan ka kulawargi urang sadayana nyafaatan ka lembur urang sadayana nyafaatan ka nagara urang sadayana. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina Muhammad wa sahabati Rasulillah ajma'in amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Innaka samii'un qariibun mujibud da'wat wa yaqdi'al hajat. Allahumma astur alim min ra'ati wa fitni min baini yadayya min maki'an simani rahmatu bi ta'atin abdala min tahtiya muqallibal qulub bisabit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ridauka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Duh Gusti Pangeran abdi sadaya, mugia salira kersa nampi kana tobat abdi sadaya. Abdi rumaos segera pisan dosa sareng kahilapan kasasama komo kasalira. Saupami di antara abdi anu ngumpul di tempat masih keneh aya anu lumapot ku dosa,
Mugia dengan ieu pisan salira kersang hampura tur entong dijadikeun hijab panghalang kana lungsurna rupa-rupa hidayah karomah berkah terlimpahan kasayang ka abdi sadaya. Duh Gusti Pangeran abdi ngan ngajaga ngariksa abdi sadaya tur saeusi ieu alam dunya. Abdi sadaya sadar nya dengan ieu kacida seueur rupi-rupi dosa. Soca abdi sering pisan diangge ninggal hal-hal anu kurang sae. Cepil abdi sering pisan diangge ka madangun anu kirang sae. Letah abdi kacida sering diangge kamu nyaritakeun hal-hal anu kirang sae. Hate abdi diantepkeun ku malayang mapai-mapai rupa-rupa niat kagorengan ka sama kadulur tur ka saha wae. Ya Allah ya Rabbana, Pangeran abdi sadaya, hapunten sering pisan dina ati terlintas niat-niat awan ka diri nyalira ka sama bahkan ka salira. Ya Allah mugia saya ngahampura ka abdi sadaya, tong wa karidongkapkeun ka abdi sadaya malakal maut sadaacan salira ngahapunten kana rupa-rupa dosa sareng kalapatan abdi sadaya. Astagfirullahaladzim. Ya Rabbana, hapunten dosa abdi sareng kalapatan ibu sareng rama abdi anu masih daya tapi anu tos mayeunan urang ka salira. Angkat sadaya dosa sareng kalepatanana ya Rabb. Pasihan kabagjaan dina atina, jaga turiksa segala rupa dina kahirupanana. Ya Allah, abdi teu acan tiasa maparin kabagjaan dina kahirupanana. Sanaos saumur-umur abdi nyusahkeun tur kacida seringna ngeclakeun cai socana. Rabbana, pasihan abdi sadaya kesempatan ngabagjakeun ka anjeunanana. Ya Allah, panjangkeun yuswana, berkahkeun sisa usiana, tong tadi pundut ku salira sataacan abdi tiasa ngagalenyungkeun lambeuna ku kabungah tur kanyaha. Rabbana, angkat sadaya dosa ibu sareng rama abdi sadayana anu tos tilar dunya. Abdi teu rela saumpami anjeunna kedah popojayan dina jero neraka anu kacida panasna. Ya Rabbana, tepangkeun deui abdi sakula wargi tur kumpulkeun di dekat surgana Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Gusti Pangeran abdi sadaya, mungka salira abdi sadaya nedah jantenkeun urang kalih abdi urang kalih keturunan abdi sadayana janten urang kalih anu saleh tur salihah, anu taat kanu agama sareng aturan salira, anu nyaah tur hormat ka ibu sareng ramana, anu jadi papager generasi anu cinta tur mikanyaah kana agama sareng tanah cairna. Gusti Pangeran abdi pasihan abdi rizki sareng ilmu anu halal tur barokah, mudahkeun segala urusan abdi sareng tebihkeun tina rupa-rupa mara bahaya. Ya Rabbana, mungka salira abdi ngadoa tur nyuhunkeun pitulung dina segala urusan, kabulkeun doa abdi sadayana ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, tembang kadirungkapkeun malakal maut ka diri abdi sadaya sacan dosa abdi ku anjeun diangkat sadayana, sataacan amal abdi diangkat ku anjeun sadayana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.